Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabar murangkalih ibu sadayana? Alhamdulillah, sae. Alhamdulillah, baik semua ya nak kabarnya. Bertemu lagi dengan Bu Dini, semoga tidak bosan dengan pengajaran bahasa Sunda di kelas 2. Kali ini kita masih di pangajaran 5 mengenai hirup bersih tur sehat, hidup bersih dan sehat. Nah nak, kali ini kita akan membahas tentang miara kesehatan, memelihara kesehatan. Di sini akan ada paguneman atau percakapan. Percakapannya mengenai memelihara kesehatan. Nah, dalam percakapan ini nak akan ada dua tokoh, yaitu yang pertama ada Adi dan juga ada Nina. Nah, berikut percakapannya. Selamat menyimak. Imah Nina pernahna di Kompleks Santosa Asih. Rumah Nina letaknya di Kompleks Santosa Asih. Harita Adi keur ulin ka imah Nina. Ketika itu Adi sedang main ke rumah Nina. Duanana dariuk di ruang tamu bari aruling balok. Dua-duanya duduk di ruang tamu sambil main balok. Adi kemudian bertanya kepada Nina. Nin, ari di dieu miceun runtah sok ka mana? Nin, kalau di sini membuang sampah suka kemana? Kunaon kitu? Kenapa memangnya? Nina balik bertanya kepada Adi. Kemudian Adi menjawab, Meni resep di dieu mah, taya runtah nu patulayah. Di sajajalan nu kadieukeun oge sarua, raresik, bareresih. Sangat suka di sini mah, tidak ada sampah yang berantakan. Di sepanjang jalan yang ke sini juga sama, rapi, bersih. Pan, runtahna dipiceun kana wadah runtah nu aya di hareup. Unggal imah dibagi wadah runtah hiji sewang. Kan sampahnya dibuang ke dalam tempat sampah yang ada di depan. Setiap rumah dibagi tempat sampah masing-masing satu. Jawab Nina. Kemudian Adi bertanya lagi. Lamun wadahna geus pinuh, dikamanakeun runtahna? Jika tempatnya sudah penuh, dikemanakan sampahnya? Kemudian Nina menjawabnya. Unggal 2 poe sakali, aya patugas nu ngangkutan runtah ti unggal imah. Runtahna geus diwadahan kana kantong runtah. Setiap 2 hari sekali, ada petugas yang mengangkut sampah di setiap rumah. Sampahnya sudah diwadahi ke dalam kantong sampah. Nah, kemudian Adi berkata lagi, Oh, pantes atuh. Di dieu mah teu pernah aya bau runtah ting hiliwir. Sanajan wadah runtahna aya di hareupeun imah. Oh, pantes kalau gitu. Di sini mah tidak pernah ada bau sampah. Ting hiliwir semeriwing. Meskipun tempat sampahnya ada di depan rumah. Saur bapa mah lamun runtah diantep lila bisi loba laler. Kata bapa mah jika sampah dibiarkan lama khawatir banyak lalat, kata Nina. Kemudian si Adi berkata lagi, Salian ti bau, runtah teh bisa jadi bibit panyakit lamun diantep mah. Selain dari bau, sampah juga bisa jadi bibit penyakit jika dibiarkan, kata Adi. Kemudian Nina membenarkan. Enya, Kitu pisan. Hayu Di, sok atuh dicobaan goreng sampeuna. Betul, betul sekali. Ayo Di, silahkan dicobain goreng singkongnya. Wah, di sini ada goreng singkong. Nina menawarkan Adi untuk memakan goreng singkongnya. Kemudian Adi berkata, "Kek Nin, ieu leungeun kudu dikumbah heula, kotor." Nanti Nin, ini tangan harus dicuci dulu, kotor. Kemudian kata Nina, "Hayu atuh, Nina ge sarua, bahayanya lamun kadahar teh, saur bu guru ge aya kumanan." Ayo atuh, Nina juga sama, bahaya ya jika kemakan. Kata bu guru juga ada kumannya. Nah, jadi nak sebelum makan harus cuci tangan dulu karena tangan kita ada kumannya. Nah, seperti itu. Demikian ya percakapan Adi dengan Nina. Berikutnya ada tugas di buku paket halaman 70. Nah, silahkan dibuka buku paket halaman 70-nya. Di sini akan Ibu jelaskan mengenai tugasnya, yaitu ngalengkepan kalimah, melengkapi kalimat. 2. Praklengkepan kalimah dihandap luyu jeung eusi paguneman. Silahkan lengkapi kalimat di bawah sesuai dengan isi dari percakapan. Nah, sesuai sama percakapan Adi dan Nina tadi ya nak ya. Oke, akan Ibu artikan supaya lebih mudah mengisinya. A. Imah Nina pernahna di komplek titik titik titik. Rumah Nina letaknya di kompleks. Ayo, tadi di kompleks apa? Silahkan diisi. B. Sakumna warga kompleks salawasna ngajaga titik titik titik. Semua warga kompleks selalu menjaga. Nah, menjaga apa? Silahkan dijawab. C. Kukituna sabudeuran imah Nina hawana titik titik titik. Artinya, sehingga sekitar rumah Nina hawanya titik titik titik. Hawa itu udaranya seperti apa ya? Oke, D. Lantaran tara kungsi aya titik titik nu diantep patulaya. Karena tidak pernah ada titik titik yang dibiarkan berantakan. Nah, apa tuh? Isinya silahkan diisi. Yang E, 2 poe sakali aya titik-titik nu ngangkutan runtah ti unggal imah. Nu geus diwadahan kana titik-titik runtah. 2 hari sekali ada titik-titik-titik yang mengangkut sampah di setiap rumah yang sudah diwadahi ke dalam titik-titik sampah. Nah, kemudian yang F. Lamun runtah diantep lila di imah bakal jadi titik-titik-titik. Jika sampah dibiarkan lama di rumah bakal jadi titik-titik-titik. Yang G, salian ti eta runtah nu geus buruk bakal titik-titik-titik. Selain dari itu, sampah yang sudah busuk akan titik-titik-titik. Nah, akan apa? Yang H, bakal digembrong ku titik-titik-titik. Akan digembrong. Digembrong itu digerumuti atau digerumuni ya. Oleh apa digerumuninya? Oke, kemudian yang I, samemeh barang dahar kudu titik-titik heula. Sebelum makan harus titik-titik dulu. Nah, sebelum makan harus apa nak? Silakan diisi. Yang terakhir, kokotor dina leungeun mun kadahar matak jadi titik-titik-titik. Kotoran dari tangan, ya, kotoran pada tangan jika termakan menyebabkan jadi ya, atau berdampak jadi apa ya, titik-titik. Silahkan diisi. Kemudian nak, nah di sini ada kosakatanya. Jika kalian ada yang bingung, ibu itu artinya apa? Nah, silahkan dilihat kosakatanya. Oke, baik. Kemudian, nah selesai sudah. Thank you, terima kasih. Hatur nuhun sadayana telah mengikuti pengajaran bahasa Sunda hari ini. Silakan tugasnya diisi, kemudian dipahami isi percakapannya. Demikian dari Ibu Dini, mohon maaf apabila ada kesalahan. Kepada Allah mohon ampun. Sampai berjumpa di pengajaran selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.